Kali ini sore-sorena hayu rencangan abi urang nyabut singkong ke kebun. Disuruh si mama katanya mau bikin kue jadul, namanya itu gula katikung alias katimus katanya. Wilujeng tepang deui atuh nya baraya sadayana. Sapertos biasa dina sapopoena Mamah Alisa di kampung. Jadi ini teh sekitaran jam 4 sorean. Cek si mamah teh cenah kayaknya udah lama gak pernah lagi kita teh bikin kue dari singkong. Ya udah, mumpung kita teh lagi dapat hidayah. Meungpeung keur aya kadaek, pokona mah mangkat ka kebona. Padahal mah da kebonana teh enggak jauh ya, dekat banget dari rumah. Cuman yang bikin jauhnya itu terhalang aja sama rasa males. Terus ngomong-ngomong ini teh kenapa ya nyabut sampeunana teh meningkatkeun susah banget. Abongkena tanaga awewe meureunnan nya, meningkatkeun hengke. Cobi hayu atuh baraya bantosan, tong ningalikeun hungkul. Pantesan atuh ya sampai susah banget ini teh sampeuna meningkatkeun para ranjang. Pokona mah ieu mah cocok pisan kanggo engkin.